nami Abi Trias Maulidia salaku narator. Pangkeun nami Abi Nova Pratiwi salaku Sony. Pangkeun nami Abi Nadranasia salaku Yubi. Pangkeun nami Abi Sadatahani salaku Cika. Pangkeun nami Abi Aisyah Nisa salaku Tias. Yubi sareng Sony teh rerencangan pangalusna, aranjeuna tos babaturan ti keur leutik keneh. Tapi hiji poe nalika keluarga Sony murag kamiskinan, Yubi teu hayang babaturan deui jeung Sony sabab Sony miskin. Waktu Tias, Silvi, Cika, Yubi sareng Sony keur bebersih kelas samemeh indit ka bumi, Sony minta tulung ka Yubi jang mantuan ngangkatan kursi sareng piket. Yuk biasa aja ya batasan. Abdi ngangkatan kursi. Anjen, emang anjen salah. Ayeuna yuk kan mau baturan. Baturan, tapi tuh gak harus betul-betul anjir anu miskin. Udah nggak hayang baturan di tempat. Kenapa ada anjir duaan sudah banyak masalah? Kayaknya naon Abdi 2 tahun naon. Cekuna naon? Baheula udah miskin mana tukang kapuring, tapi hanjakan nolong anak. Mana-mana nalaku bebaturan puring deui. Bener Tias, ayeuna anjeun kudu ngadu anjeunna sanes kakinya anjeunna karunya Sony. Bener, ari anjir bebaturan naon kos gitu. Saha anjir pacaran urang, mah aku udah ya rekam oge. Urang mah lain minat teman anjir, tapi urang mah hoyong pertemanan anjir jeung Sony terbuka. Sanes pisan anjir. Bisa-bisana yuk ngalakuin mereka ke Sony. Biasana mun Sony aya masalah, anu ngabela si Yubi. Yubi mah jangan tapi hiji jalan untuk kenal orang-orang. Si Yubi mana yang masih sepakan yang benar. Mending balik ke ibu. Ayo. Isukana, Cika, Silvi, Tias, sareng Yubi balik deui ka sekolahan saperti biasa. Tapi henteu sareng Sony. Ieu oge lumangsung salila 2 minggu berturut-turut. Akhirna pas maranehna rek mangkat ka sekolahan, papanggih jeung Sony di sisi jalan keur neangan botol. Beres-beres eta Sony. Naon anu anjeunna lakukeun? Janjina inggit ka sekolah tapi lupa. Ya, terus kuringnya ngan sampah anjir orang miskin. Naon sih aya urang ka ditu? Sony kenapa anjir sekolah salila 2 minggu? Bener Abdi, anjeun biasa ngalawi. Kuring ge naon? Anjeunna kedah neangan sampah sigana tinggal pagawean zaman miskin. Jika pikiran nanti sabaran itu Sony sobat tangan semuanya. Nolona tuh menganjur ke sekolah. Namun itu yang Bapak Abdi para atas turun derajat. Abdi kudu ngabalitorsan sakeun sakola adi Abdi. Oke anjeun mulia pisan kan. Iya, anjeunna mah sifati anjeun terang. Maraneh gampang ngabobodo manehna Sony. Abdi emang jelema miskin tapi Abdi masih kayaknya boga hati. Abdi cara pernah kecewa ka pemaksaan anjeun. Wah, adi niru manehna. Ingat bu, jika oge anjeun bakal ngarasakeun naon anu sering ngarasakeun ayeuna. Terus Naon? Keluarga kuring mah moal bisa miskin, jeung boga loba usaha nu nguntukeun duit, jeung moal beak selama 7 turunan. sombong amat kan budak boga hirup alus. Kadang orang kudu aya jalma anu bisa dengar orang ngan kudu makan topat orang. Nya bener moga-moga hiji dinten urang bisa ka tukang desa. Saantos 3 tahun, Cika, Silvi, Tias, teu papanggih deui jeung Sony. Ternyata Sony diangkat ku keluarga nu beunghar. Sony disakolakeun di sakola anu bareng sareng rerencanganna. Hiji poe Sony asup pertama kalina ka sakolahan anyar eta. Tias, Silvi, Cika anu ningalina ruas. Tinggalin tekan budak anyar si garami mikirna pernah wawu. Mohon si garama si nu pernah wawu cuma nanya. Sang anu anjir nyarioskeun dokter. Eta ya Sony nya. Sony ka dieu.
perjalanan mereka bumi, Sony sareng rerencangan ningali Yubi nu keur ngitungan duit saenggeus ngamen di jalan. Tuluy maranehna opata nyamperkeun Yubi. Sampai eta Yubi. Yuk, hiji naon? Usahana kayu meneruskan kabeh harta kuring beak ayeuna kuring bersorangan. Oh gitu yuk, kuring enak karena tadi kuring nyarioskeun karena kuring nyebut kudu kudu nang penampunten kuring kantos sudah eueuh ka anjeun ayeuna kuring rasaan nang kuring terang Gusti anu adil ampunten pikir yuk ulah tos silap sadayana ayeuna urang opatan ngebaturan muhun anu bangsa orang bakal ikut jadi bebaturan sanes setuju bener anjing yang ngapunten tang tuyul abdi yakin anjing tos coba ayeuna nuhun sadayana kumaha mun urang bantuan nyanyi yuk eta ide anu alus sae abis setuju di mana ngamena ngan di pertigaan Purwasari ngame teu ayo Kamu sangat berarti, istimewa di hati, selamanya rasa ini. Di Soprak Harita, Yubi, Sony, Tias, Silvi sareng Cika jadi babaturan deket deui. Ayeuna Yubi diangkat salaku anak ti indung bapa Sony.